pangdangu sareng acara maksud dongeng enteng panggung Rahman. Mang Jaya sapara kanca baden rasuin hanca dongeng katunda carius nyambung juduna balikin sakabang. Di dongeng karangan Ilitsa ayana nincak bagian kagenepungi. Tanyanakeun wilujeng adangkeun. Para mitra anu mulia, kacaturkeun pamujali jeung Bu Martini. Barang ngadengin tinggal ketem micurin buana naharudang lalaunan terus ngaharuleng sigan lulun. Padahal mah tadi ge teu bari sasare, Bu Martini ampir ngayak-yak bakat kusieu. Tapi pamujali mah nafsu cerut turun tina ranjang serelek mukakeun hordeng. Kungguh wae para mitra, sileunya jeung rukala deuwaseun buana na tinggal renjagret kana lawang kamar. Kecela ayeuna nololeng sileunyai luncat. Meningan sakilat ngarontok pamujali terus dibekem baham. Uguh pamujali meningan jenghok terus diburu-bugan hayang wes. Tapi sileunya geus taki-taki kita tadina. Aduh teu bisa wala kaya pamujali tengan ukur panon we nguburial guncul. Nempo kajadian kitu rukala teu miceun waktu sileung ngadeukeutan. Bret-bret hordeng ditarik. Terus dipake nalian dengan pamujali malah mabahamna dicocokkan kulama. Kalayan dina waktu anu singket pamujali gusti talikung kuduaan. Tapi keur kitu gero Bu Martini ngagorob. Tulung! Kakarasa kali nyebut tulungna teh cileung gabrug-gurug kala dirontok terus dibekem bahamna. Atuh abrug-abrugan dina kasur. Ngan bae hataya hartina tanaga rukala rosak pisan. Terus diringkus ku simut jeung kunaon bae nu aya di dinding. Ari sileunya teu miceun waktu terus wae ngagarada sakabeh patempat anu dianggap penting. Malah wadah duit jeung perhiasan geus kapangih bubuhan geus nyaho kana kabiasaan baroga duit. Teuleut sawatara waktu pok sileunya nyarita karukala. Sorana ngahaja dibedakeun ti biasana. Maksudna itung-itung miceun laratan ngarah pamujali teu apal kana sora. Balik ae. Dari coy buru-buru balik. Nyarita kitu teh bari si luncat kana janela cebut kaluar. Rukala teu talangke manehna luncat ngadeukeutan janela. Ngan samemeh ngarawel heula roko nu aya luhureun meja. Sigana sesa pamujali geus kitu mah kakara luncat kaluar. Beretak buana lalalumpatan sakilat geus nyus. Dileg-leg ku poekna peuting. Jep didinya teu kadenge deui naon-naon, malah sora jangkrik ngadak-ngadak keureun sigana wiwit. Angin peuting ngahiliwir terus norobos janela nu muka kemah. Tarasa tiisna ku pamujali nu harita keur adung songkon. Hayang lesot tina pangringkusna. Ngan hanyakal pagawean rukala teh kacida pageuhna. Tali teh teu bisa dilaan kitu bae. Pamujali ngan bati geregeteun bae lantaran teu bisa naon-naon. Ngagero ge teu bisa. Dada eungap amakan sesek kapak sangat ukur bisa gulang-gulang. Bari kakerot nahan amarah. Kitu deui Bu Martini harita ditalian ku sepre jeung simu. Paham dicocokan ku lama kuguh matakna langsa. Amek campur sedih duanana teu bisa wala kaya. Kajabati pasrah kana nasib butuh miba kana dirina. Pamujali jeung Bu Martini teu bisa ngagero menta tulung. Ngan ukur bisa sasamat dina hate. Bari kukurutus kadua bangsa. Nutu kungsi kanyahuan beungeutna. Lantaran kajadian tadi teh kacida gancang. Katurung-turung anu reuwas keneh. Atuh teu bisa nalingakeun naon-naon, pamujali ngaharuk bingung kalayan teu karasa ciparona merebet. Angin peuting karasa beuki tiis, waktu beuki nyerelek bae. Harita teh para mitra geus liwat tengah peuting. Di hiji jalan aya dua jelema anu keur laleumpang salsenaker. Oreng rukala jeung sileunyai anu geus hasil ngagaradah imah pamujali. Buanana ngarasa sukabungah sabab pagawean hasil kalayan nyugemaku. Saja jalan duanana teu ngaromong jongjon wae leumpang semurusu. Mun parang aya mobil nu ngaliwat ngan ukur direret. Saterusna mah leumpang deui ngagardi. Leut sajam ti harita dina kaayaan peuting nu keur meujehna simpe. Rukala jeung sileunyai geus araya dina gang paranti manehna. Terus laleumpang setengah lumpat akhirna srog ka hiji imah. Kolotrak sileunyai muka panto berai panto muka. Duanana arasuk bangun rusuh. Gebrum panto ditutup kendui cakakak silinya isi. Hahaha, bagus ey. Hebat. Hebring. Kabeh bisa lancar lumayan ey. Lumangsung rutin rencana.
poe jiga nu lege. Bari nyerengeh bakat kubunga, sanggis karasa capek gekiu bangun kumani. Hehehe, tetela hebat lah, ngadewek jadi heran naon sababna. Maneh jiga nu geus apa bisanya, ngairaha maneh kadinya, geus minang asup kadinya atau kumaha. Kala bari molohok maneh na memang kaget. Ulah kaget euy kala. Kaayaan di dinya. Kungsi diincer ku dewek. Ngancan aya waktu hade. Jeung memang teu bisa sorangan euy apaan ku maneh kanyaoan tadi. Basa naik tina tembok. Eta lain pagawean teh genteng. Mun sorangan moal bisa kalayan di dinya geus diapalkeun ti sabulan paliwat. Ku dewek geus kagambar dina ciptaan. Numatak gampang ngajalankeunana. Tapi sapal. Yang doi, geus lila diincar ku dewek lantaran kasup hiji kula warga beunghar. Manehna teh dapungguh sudagar euy. Oh, halus atuh hebat kitu mah. Paingan maneh euy. Maneh jiga nu teu sabar hayang buru-buru ngajalankeun rencana. Orang teh geus diapalkeun nya. Hehe, nuhun nya. Dewek boga duit euy keur ngider neangan musuh. Mun loba duit mah tenang ulin euy. Rukala ngarasa lugina hate lantaran sagala rencana hirupna gampang pisan. Gaya halangan harungan estu mata keresep naker. Mungguh pikeun jalma jahat pijalaneun teh jiga naremongan. Tapi manehna teu sadar yen eta teh panyungkun tinu maha kawasa nu kudu dilenyepan kalayan sadar yen kalayan hade lantaran dina hiji waktu maranehna bakal dipenta tanggung jawabna. Manehna kudu narima buah tina kajahatan di akhir. Parameter jelas dinya. Sing sakur pagawean hiji jelema baris dipenta tanggung jawabna. Atuh para wargi sadaya, urang nyieun hiji pagawean anu hade, nu alus, amal hade jeung sajabana. Baris urang para mitra sadaya bakal meunang ganjaran. Meunang pahala. Namun urang migawe hiji pagawean goreng model kalakuan sileunyae sapara kanca baris dipenta tanggung jawab. Ieu mah para mitra tos teu kedah disawalakeun deui. Memang kitu ayana. Tenang atuh, panyepaneun urang sadayana mudah-mudahan sekedik bahan katampu. Sileunyae harita nyarita. Beres, kumacak teu kudu bingung euy cicing jeung dewek mah. Kokona mah asa nurut we. Tang tuba kalaksana sagarupa nage. Sok ayeuna bukaan hasil usaha teh. Cek sileunyae bari ngaluarkeun hiji bungkusan gede. Terus dituna dina meja berai dibuka ku manehna keneu. Barang breh sileunyae meni molotot eusina perhiasan rupa-rupa. Meni meronyoi mata kabita rukala seuri. Manehna geuwat ngaluarkeun para mitra sadaya. Haha, pang ngaluarkeun bebeunanganna. Bro dituna dina meja eusina duit wungkul. Manehna teu kungsi meunang perhiasan kalayan teu sadar cakakak duanana saleuseurian. Sigana teh bungah pisan lantaran pagawean mawa hasil nu mucek. Duanana siga nu kurang waras ting cakakak ting calakatak. Bari leulengakan tanah bungah perhiasan jeung duit tunumpuk mah candi palire. Sanggeus rada lila kakara seurina eureun terus ting rarenghap narik napas. Wah, loba euy nyai, mah 2 bulan nya. Beres lah moa bingung teu usaha sabulan mah. Tetela euy bener manusia nu tadi. Duitna loba euy, sangaranana teh. Ceuk rukala bari neuteup ka sileunyae nu keur ngahegak bakat ku cape urut seuri. Bah, teu penting ngaranana mah. Nu kudu ditempo mah duitna, hanya ka dewek teu kungsi nyaho kadangarana. Teu wae lah. Anu penting mah nu kitu tah, beres ban. Sileunyae nunjuk kana meja nu pinuh ku duit jeung perhiasan. Mata Ali jeung ngakongkorong tinggurilap katojok ku lampu. Teu bener lah. Yen deuing teu nyaho ngaranana ge lah. Kop geura ampih nyai. Dewek minta bagian keur nyaba euy. Saminggu deui dewek rek piknik ka kampung Sisi Gunung, neangan si Wihara. Wah, teu kudu hese euy, teu kudu dituna. Di dewek kabe. Duit mah urang bagi dua we ayeuna. Mana hasil ngajual perhiasan? Urang atur isukan. Lantaran loba keperluan urang teh nu kudu dibeli. Jadi nu hade mah euy hasil tina ngajual perhiasan, urang bagi tilu. Sabagian keur balanja daheureun sama poe, takidu euy maksud dewek. Kumaha maneh satuju kala? Satuju lah sok lah. Duitna geura bagi dua. Dewek tarima bersih we. Mau ambil campur kana ngaturna. Ridho dewek malah.
cek Rukala sugemanaker. Panon molohok kana duit nunumpu kene. Oh, benar, sok atuh Bandungan. Ye duit teu dibagi ku dewek, urang duakeun si Balatra. Kalayan teu loba carita harita kene sileu Nyai milang duit meni api pisan. Digawe na teh. Ditalingakeun ku Rukala meni teu ngiceup-ngiceup bakat puresep nempo duit. Da manehna mah geus taun-taun tara ngurus duit, ari-hari ta mangih deui duit anu sakitu lobana. Buguh we asa ngimpi. Kaayaan di luar beuki sepi, angin peuting karasa tiis pisan, malah harita teh geus nincak kana wanci jana rileuti. Geus liwat tengah peuting sedengkeun si Leunyai jeung Rukala can sarare. Masih keneh harita teh ngurus duit. Sanggeus beres milangna terus dibagi dua, Rukala jeung si Leunyai boga bagian sewang-sewangan. Ngagunakeunana bebas nurutkeun ka hayang. Guanana ngarasa sugemah hate cacalah katakan seserian. Batur sare manehna mah kalah sukabunga. Sanggeus tarunuh ka karaduanana sare dibarengan ku sora hayam nu kongkorongo. Wanci janari si Leunyai jeung Rukala ngamimitian sare. Kacaturkeun isukna panon poe geus moncorong ti beulah wetan. Rupana beureum mata kersep anu nempo, malah cahayana ge karasa panas. Tapi matak seger kana awak kota Bandung geus rame deui. Di jalan raya mobil-mobil geus pasuliwer nu dagang geus mimiti laliar. Ari imah Pamujali, di imah Pamujali harita kacida matak sedih. Lantaran sakitu panon poe geus ampir luhur panto jeung jendela imah Pamujali can maruka. Masih keneh nutup kawas can harudang, malah urut laluncatan bangsat ge jendelana nutup ku angin. Atuh nu ceuk saliwat mah eta imah teh kosong atawa nu ngeusianana sarare tibra teuing. Nepi ka teu inget ka ngahudang. Padahal mah teu kitu Pamujali jeung Bu Martini sapeuting jeput teu sarare. Kasiksa ku lamak anu ngadedet dina bahamna. Sarta teu bisa ngalaan pamengkeut teu hate. Bu Martini mah teu weleh ngumar cipanon. Kira-kira jam 7 kurutak anu datang horeng teh mangkali. Dagis biasa sok datang wanci kitu rek ngubah mobil sarta saterusna bakal nunggu parentah nu jadi dununganana. Tapi harita mah barang serong teh meni olok. Yeh, nah apa Mujali can hurudang weh kieu? Hurudang teh kudu nama jam 5 terus sarola terus olahraga terus nginum terus sasarap terus digawe pan kitu biasa nage atawa pedah eueuh biji mae kitu eueuh nu ngahudangkeun. Pan biasana ge teh kudu dihudangkeun harideng sorangan hudang. Tela pedah uhu biji mae sigana teh tu da nyapan to dapur ge nutup kene. Be cilaka atuh. Mamang ici kopi susu aing nya. Mangkalip kutuk gendeng sorangan kitu teh berurus ngadeukeutan kana panto garasi. Tapi teu bisa dibuka lantaran dikonci kene. Ari koncina dibikeun ka Pamujali sedengkeun Pamujalina can harudang. Kitu ceuk pikiran mangkalip atuh jadi bingung koloyong kana teras geuk diuk bangun salase. Usiwel ngaluarkeun padudan leutik tuluy diasupkeun bako, na diasupan bako seung. Da karesepna kitu mangkalip mah tara tukuh ku bae ku rokok bae, malah sakapeung masuk meuli bako jeung pahpirna. Serebung mangkalip udud manehna kapaksa kudu ngadagoan hudangna nu jadi dunungan. Lantaran teu wani ari kudu ngageuingkeun mah atawa ngagedoran panto bari pupun tenang. Mangkalip teu wanieun komoda ayeuna mah bi imai eueuh atuh beuki ti iseun bae. Seberang bisanya jiga hampir jam 8 tapi panyuhdal Pamujali can hudang. Kumaha mun geus kieu piraku aing kudu gogorowokan di tahudang onaman mah? Be. Era temen ku tatangga. Tangtu aing disebut teu sopan. Mangkalip harita ngagerentes dina hatena. Tapi kulantaran kesel diuk bae jung manehna nangtu terus ngoloyong kapala bah batur barang serog ka pipir ima. Mangkalip atuh ngarenjang sabab nempo janela nu engab saeutik sarta kalotor tapak suku. Atuh dina pipir imah ledug ku tapak malah di dinya aya bangku anu biasana sok dipake diuk teh kumanehna ari nginum cikopi. Huleng mangkalip ngahuleng sanggeus rada lila terus rara tereret. Nempoan ka aya di dinya. Breh para mitra temokan tukang dapur nu kalotor malah pager kawat ngan dua jajar teh aya nu ngagunting atuh puguh we mangkali preuwas luar biasa teng boga pikiran goreng. Mitra kaomda mangkali harita tuluy nyarita. Beuh cilaka yakin aya garong penting tadi teh
Mana si Pamujali? Banyak gede yo. Sana bangsa teh naik tidak jendela. Tering Pamujali. Cek mangkali bari ngadeketan kana jendela terus naik kana bangku. Berai jendela dibuka. Barang red ka tengah imah tete lapisan Pamujali keur ngagoler dina ubin. Bari diringkus ku hordeng baham dicocokkan ngan panon we gular kila. Malah mah neuteup ka mangkali nu harita norol tina jendela. Pak, aduh, aya naon, Pak? Mangkali preuwas. Kala cat unggah tina jendela gubrang ka jero imah. Langsung murumang Pamujali nu keur ngagoler bari coloho. Kalayan teu loba carita terus mangkali ngalanan tali nalikung Pamujali. Kuniang Pamujali hudang bari muringis nahan kanyeri. Geus kitu cocok ka anu bahamna dilaan renghap narik napas panjang bangunung. Aduh, mun asa sataun nungguan beurang teh ampun manggali. Kuring teh kagarongan harta beak awak ruksa. Untung teu dibodaran ge kuring teh, tapi ulah wae kalau bawa catur manggali tulungan heula pamajikan kuring. Sigana mah diringkus di kamar da teu kadenge sora-sorana acan. Taksiran nasibna sarua jeung kuring. Oh, mangga apa mangga? Keur urang tulungan ku abdi. Cek mangkali bari terus asup ka kamar. Berai mukakeun heula janela atuh leuwih caang di dinya teh. Bereh katempo Bu Martini keur ngarengkol dina kasur. Bahamna dicocokkan ku simut meni samutut. Bu Martini camerut bari murungkut ngan panon bisa keneh gular giler teh. Geuwat ku mangkali pilaan nah. Nunalianana kuniang Bu Martini hudang. Segeruk cerik bangun ukanya nyerian temalire kamangkali. Anu ngajanteng bibinya sup Pamujali asup ka kamar. Lempang rumang nyeng jika nulung sepisan pok nyarita Bu Mari. Lah, ulah cerik ibuna lantaran kalah kamatak namaha nyeri kana hate. Aina mah geuwat geura turun urang marik salomari hayang kanyahuan leungit. Lantaran tadi dekat tembok pisan ku apa si bangsa teh ngagaradah sakabeh lomari. Imah dikotek tak si ganu gejul. Leres bu si bisa bareh sur, mangga tuh gerak keluar sur. Supados teu sedih teuing. Pangkalip milu nyarita. Manehna kat si darua seunana nempo kaayaan kitu. Lantaran kaayaan dimah Pamujali matak sareukse. Sagala rupa ayang-ayangan panto lomari maruka. Loba barang nu ngayang dina ubin sedengkeun Bu Martini teu ngajawab. Cerik kalah kabeuki tarik atuh bingungeun Pamujali terus ngareret ka mangkali pok nyarita bangun anu sedih pisan. Mangkalip cila ka kuring teh mangsok atuh bantuan beberes jandela buka aduh jadi bingung kuring teh mah. Kudu kumaha lamun geus kieu? Cun ulah gugupa da ieu mah saparantos ka jantenan cun moal tiasa dibalik-balikan deui. Tampi wae ka jantenan teh ku kasabaran. Sabios ulah gugup sarta ibarang ulah aya nu diberesa. Antepe heula sun abdi bade laporkeun wajib. Manawi aya gunana dari anu wajib masuk taliti saha nu terang garongna tiasa katewak. Cik bang wali. Tenang bae manehna mah danajan ribut kita ya hartin. Sagarupa geus kajadian moal bisa dihalangan deui. Oh, bener aja. Emang jungah tu lapor heula kan wajib mah. Ku kunci mobil ngagantung dina paku buru-buru mah ngarah ka nyahuan ku polisi ngarah garongna ka nyahuan Pamujali sadar ayeuna mah maneh ngarada reureug deui koloyong ka tengah imah geuk diuk dina korsi bari nitip barang nu ngayang pantolo mari maruka keneh eusina awur-awuran ka handap urut diabrik-abrik kurukala jeung silinya halimang kalip teu talangke gap kana kunci mobil terus ngalaan tulak pantu nabari sakalian mukakeun hordeng. Berai caang terus mangkalip mah keluar teuli lagi geus kadenge sora mobil ngageru. Harita keneh mangkalip ngajug-jug ka kantor polisi numpang deuk. Hari nu aya di imah sakedapan mangahareuleng we duana nage. Pamujali jeung Bu Martini teh nu nyarita ngan ukur ngumar lamuna. Bari nyawang nu tadi kajadian dirasa-rasa bet asa dina pangimpian. Tapi ngimpi nu jadi kanyataan. Tapi lila-lila mah Bu Martini geus sadar. Terus turun tinaranya, hararaina para mitra pias juga nutas gering ripu. Soca carindua dasa peputing nangis baik bakat puna langsa bet jadi babana. Make ngalaman diringkus ku batur segala rupa. Apana? Nah atuh urang teh bet kieu ngalaman kieu geuning kudu kumaha urang teh apana? Nah geuning apa mah ngalamun wae cek Bu
Martini. Bari ngarewet ka pamujali nu harita keur ngahulang siga nu bingung mikiran kajadian nu peuting tadi. Ih, ulah wa kanyalahkeun ka apa tuh ibu? Apa mah ngahulang teh lain keur ngalamun, keur mikiran nu peuting tadi kajadian. Utamana mah mikiran dua jalma nu ngagarong ka urang teh. Apa teh keur nginget-nginget rupana jeung dedeganana mana bisa diterangkeun ka polisi? Tak itu maksud apa teh? Cek pamujali bari neuteup ka Bu Martini. Harita keur kerung bangun kaget. Polisi nah aya di mana atuh polisi apa? Marti Bu Martini reueuh sareupan keur diteang. Kumangkalip ayeuna geura moali ladeui oge data. Da kana mobil initna teh. Mun atuh apana mugi-mugi we sing engal aya laratanana. Saperos garongna tiasa katewak deui. Oh. Itu maksud orang oge. Jep geus kitu mah jempe Bu Martini teu nyarita deui. Gawena palahak polohok bae kana barang-barang nu ngayang dina ubin. Terus ngareretan kana lomari tetela hiji ge tayan walagu. Pantona maruka malah mah aya nu rujad sagala. Sigana mah dicokel bari dipaksa maklum garong. Barang nempo kaayaan kitu hate Bu Martini meninggal ketai. Kalayan teu karasa cipanon merebeung. Tekuat ari nempo kaayaan kitu mah. Ari pamujali ngahuleng deui teu weleh mikiran nu geus kajadian. Nu galecok ngomong teh ngan hatena bae ngupat ka dua garong. Hanya kada apa kana beungeutna najan haban bae diinget-inget kitu daek ini. Lantaran teu kungsi neuteup beungeutna. Kakara. Ngelol getina pantu kamar geus dirontok manten bari dibekem aing teh. Duh. Jahanam garong gejul. Cacakan mung aing pinter silat mu ah. Dilawan ku aing si kurang ajar da bangsa teh. Nah, sia teh teu bebeja heula turut ngadarung da dasar goblok garong teh. Kitu gerentes hate pamujali. Ari panon molohok kana ubin anu kaloto, loba tapak suku nu pinuh hutan. Sigana masih leunyai jeung rukala teu make sendal-sendal acan. Kaayaan di luar beuki beurang, panon poe geus luhur, di jalan mah geus rame harita. Mobil pasuliwer matakdir anu nempo, hawa beuki panas karasan. Dina kaayaan kitu kapakarangan imah pamujali aya dua mobil arasu. Nu hiji sedan tetela mangkali, nu hiji de jeep mobil polisi. Regguanan areureun tumpakna tarurun mangkali perikat mere beja ka polisi. Tah ieu sieun nu kagarongan teh Pak, wah atuh kalebet sakanjeunan. Oh, datang los pamujali araya keneh nu dilebet. Mangga, mangga, turun. Jawab polisi nu make jaket bari terus asup ka jero imah, dituturkeun ku polisi saurang deui. Itu kang ngicrik mangkali. Rasa kalebet Pak, supados langkung jelasna, margi kaayaan di tengah bumi mah teu acan diganggu. Masih kena ngayang di tadi seperos tadi. Mangkali merede katerangan dua polisi ungu. Terus langsung ke tengah imah barang serog pamujali jeng Bu Martini. Meningarenya grewas pacampur jeng ato jung pamujali nang. Oh, wilu jeng sumping pamangal linggi. Pamujali semu guguk bari mangut. Malah Bu Martini milu mangut bari seri. Maneh nang ngarasa bungah meusan. Atur nuhun Pak, mangga pangalingi dewe, simkuring bade tumaros. Margi tadi kasumpingan ku pakalip nu ngalaporkeun perkawis nu kajantenan di dieu. Cek polisi bari gek diuk dina korsi. Atuh sarerea gek diuk deui mangkalip diuk dina ubin bari ngabandungan anu keur cacarita. Manehna mah teu ieuh pipilueun cicing we. Leres Pak abdi teh ngahaja pisan ngajurungan mangkali. Kamu ngalaporkeun kajantenan di dieu. Tak iya kajantanan teh Pak, rupina mah tiasa kagamar ku Bapak Oge. Pamujali nuduh-nuduhkeun kaayaan didinya, manehna hayang nemongkeun kajadian di imah. Polisi dua nanararat reret mitenan kaayaan didinya, nu angger sigatan. Kartos, kartos. Data dige kumangkali parantos diterangkeun Pak garis badan. Kusimpuring kartos. Aina simkuring bade tumaros kanggo ngalengkepan keterangan, supados tiasa maluruh nu jahatna. Rupi nuka tinggali ku bapa sabar urang jalmi. Wah, Pak, musak itu nuka tinggal ku abima. Jawab pamujali kalem, aina mah hatena teger. Malah Bu Martini ge ngarasa tenang, asa kaubaran ku datang nan wajib. Nuhun, salajengna kumaha tanda-tandana? Nah, aya nuka catet.
Dina manah bapa, manawi ayanuka emut sok sanaos mung saliwat. Polisi nanya deui panonetip ka pamujali nu keur ngahuleung. Sabab nginget-nginget heula katempona nu tadi peuteuh. Jawab. Panyakal pisan Pak Abdi teh teu tiasa masihan katerangan perkawis dedegan atanapi tanda-tanda nama. Nu terang mah mung eta we seueurna teh dua jalmi, nu sanesna mah lebeng teu ebut-ebut. Margi kieuk ngabengi teh. Waktos aya nu tingker teh Abdi hudang teras kaluar ti kamar. Nanging namego gengelo parantos aya nu nubru, salajengna Abdi diborogod ku hordeng sarta baham dicocokan. Malih mah pun bojong ge duga kitu deui. Atuh teu tiasa naon-naon Abdi teh kajabi ti muringis nahan ka nyeri. Ari kadua garong anu nuju ngagasa barang teh teu tiasa nalingakeun. Malih mah lieur nu aya apa Abdi teh. Tak kitu sakaterang Abdi teh bapa atur uninga we. Cik Pamujali bari mangut. Manehna rada haneuh lantaran teu kungsi neuteup sebeungeut garong ngan ukur katempo rijigna wungku. Oh, jadi gitu. Saya satu hari kitu mah urang cobian we ni tenan katerangan nu sejen. Margi katingalna dina janela seur tapak, kayak kusimpuring bari ditaliti. Cek polisi bari tuluy nangtu. Usa urang dihideung ngaluarkeun buku leutik terus wae kaayaan di dinya dicatet. Harita teu aya dinu nyarita Pamujali jeung Abu Martini katut mangkali ngan ukur molohok lalajo nu keur papariksa. Sedengkeun polisi duanana ge taliti pisan digawena. Sagala para mitra dititenan sagala dicatat jeung disidik-sidik. Sanggeus sagala rupana dicatat polisi nu make jaket nanya deui. Punten, Pak. Dupi barang wical parantos di parios atanapi teu acan. Naon wae nu wical teh? Pamujali ngahuleung ditanya kitu da ti tatali ge teu mikiran. Anu kitu manehna kakara inget harita. Rek ka Bu Martini anu direret kalah coloko da sarua canyaho. Akhirna Pamujali ngajawab. Teu acan katawi satama pamargi teu acan emut kana barang Abdi teh. Margi baluas keneh malih mau pamit ka bujeng kumangkali marupina di borogod keneh Abdi teh. Janjeng teu acan kantos mios muhun mariksa barang-barang gitu dah. Kitu ceuk Pamujali bari dodongkuan. Oh kartos, bobi kitu mah. Cobi atuh ayeuna parios. Supados tiasa sakantenan kacatet ku simkuring. Da periogi kanggo laporan kanggo mangga parios heula ku bapak. Mangga, mangga. Ibuna urang pariksa barang-barang teh nu leungit. Sok bantuan da ibu mah leuwih apa kana barang-barang nu aya dina lomari. Paling-paling ya apa mah apa kana duit tungkul. Ceuk Pamujali bari ngareret ka Bu Martin. Mun mangga atuh, jawabna. Bari terus ngadeukeutan hiji lomari nu sok dipake neundeun perhiasan. Sok dituna di hiji tempat, terus dititenan dipariksa apikna ka. Tetela teu nyesa bubuk-bubukna acan. Leungit jeung wadah-wadahna, hate Bu Martini meninga geter. Da puguh lain saeutik perhiasan. Teu mukaan di tempat sejen, tetela wadah duit ge eueuh. Ulang Bu Martini ngahuleng tapi canyarita. Leungina katara meninga leper sigana mah. Ngarasa baluas eta kabeh disaksian ku polisi. Kalayan taliti. Pamujali ge kitu manehna buru-buru muka lomari. Apunten paramita. Manehna buru-buru muka laci meja paranti digawe manehna. Barang breh tetela duit geus eueuh malama eueuh jeung wadah-wadahna. Pamujali ngahuleung bakat ku baluas da puguh duit anu leungit teh lain saeutik-saeutik. Puguh matak ngaleketai kana hate. Sanggeus kabeh kapariksa dibejakeun ka polisi sarta dicatet taliti pisan. Akhirna polisi amitan sarta janji ka Pamujali rek maluruh dua garong anu geus ngagaradah imah Pamujali ngan sasamemeh indit kungsi mere heula papeli sangkan kahareupna maleuwi waspada. Aduh, abunten para mitra. Sanggeus tarap ti polisi nu duaan marulang dijajapkeun ku Pamujali nepi ka pakarangan. Mobil polisi geus nyemprung ngajauhan imah Pamujali. Kaayaan beuki beurang panonpoe geus luhur. Awak Pamujali karasa lungse leuleus taya tangan pangawasa.
Koloyong katepas hareup brek diu. Satengah meubeutkeun maneh terus melong kaluar-kaluar siga nu jararauh paningan. Keur kitu gek Bu Martini milu diuk dirinya, malah mamangkalip ge teu tinggaleun. Milu ngariung bangun panasaran. Aduh, babi teh kalintang hanyeuluna, apa teu tiasa ngabantu kana kaayaan di dieu. Cuman jantan abdi teh ngiring handeul we, Pak, ku ayeuna kajantanan di dieu teh. Hapunten abdi teh, Pak, mangkalip siga nu rumah sasala. Tina awahing ku handeueun nempo dununga nu kagarongan. Sedengkeun manehna mah kasebut pagawe. Anu kudu milu tanggung jawab. Lah, teu kudu kitu, Mang, da teu salah mangkalip. Keun bae teu kudu ngarasa salah, da eueuh nu bisa disalahkeun. Mun rek ge kuring sorangan nu disalahkeun sabab yakin kuring teh bisa tepung jeung garo. Tapi teu bisa newak, malah mah kuring sorangan nu katewa. Malah aya di kasalahan nu kacida gedena nyaeta kuring teh teu bisa nyaho kana tanda-tanda dua garo. Tah kitu kaya diri kuring teh mah. Nu matak mangkalip mah teu kudu boga pikiran kitu da teu boga salah. Ieu mah milik kuring we anu goreng. Ayeuna keur dibere apes ku pangeran, cek pamujali Daryanaka. Bener apana dan usalah mah teu aya deui kajabati urang duaan. Apan ngan urang wungkul nu aya di imah teh jeungna deui. Urang teh geus aya pirasat goreng ti sore keneh oge tapi da teu daek mikiran. Nu akhirna aya kajadian kieu ngantinga ka duhungna wae. Bu Martini miru nimrung tapi pamujali ngan ukur harita teh paramitra saukur narik napas. Laras pas nunggubi, ibu ge kitu pisan ka ayaan teh panginten sawios lah ulah janten emutan teuing. Inu mangawe geura pasihan tugas abdi, nah kedah naon anu dipidamel. Apan ayeuna teh sagarupina parantos ka Uning ngaku polisi. Mangkali parita paramita. Menta pagawean. Manehna lain teu nyaho anu kudu dipigawe, ngan teu wani gagabah bisi dunungan teh satuju. Bersyukur, Mang. Danya tuh teu aya deui nu kudu teu aya gunana di pikiran ge ayeuna mah. Kabeh geus kaliwat tinggal sabarna we, yu urang bantuan kuring. Urang beberes di imah mun perlu mah urang ngepel da kalotor geuning ubin teh. Urang digawe we babarengan sakalian ceuk pamujali dari yapisan. Ayeuna mah hatena berang. Nya bener yu ayeuna mah urang digarawe babarengan, bantuan babersih mang di imah. Mangkalip di tengah imah jeung apana ari ibu rek masak cai di dapur. Lapar meureun geus beurang iteh. Bapak polisi ge teu disuguhan-suguhan acan. Da eueuh memang diurangna. Bu Martini ge satujueun atuh meni bungaheun mangkalip. Lantaran harita nempo dunungan teu ngulungut teh, guguhan duanana ge jalma nu salabar. Waktosna seueuh para wargi, mugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna balik di Nusa Kambangan. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Sapunya repegat simpai, paturai patepang deui, wilujeng kantun bae permios.